رياض الصالحين. تصنيف الإمام المحدث الفقيه محي الدين يحيى بن شرف النووي anu langkung kamasyhur ku sebatan Imam Nawawi. Yuk belanja di Tarbiyah Sunnah Mart. Dengan belanja di Tarbiyah Sunnah Mart, Anda turut berpartisipasi dalam dakwah yang diselenggarakan YTS. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Wa ba'd. Alhamdulillah orang anjing-anjing ieu tiasa tepang deui ngabahas kitab Riyadhus Shalihin. Orang nembe dugi kana bab anu ka-13 dina kitab Riyadhus Shalihin ieu bab fi bayani kathrati turuqil khair. Bab anu ngajelaskeun seueurna jalan-jalan kasaean. Terus diterangkeun yen kasaean eta seueur kacida. Boh kasaean mangrupi amalan anu sifatna vertikal ke Allah subhanahu wa ta'ala seperti tauhid, akidah, seperti salat, seperti saum, seperti zikir, baca Al-Quran, ngadoa, sareng satrasna, atanapi anu sifatna horizontal, sosial, seperti muamalah sadidinten, amar ma'ruf nahi mungkar, nunjukkeun akhlak anu sae kapada manusia, sareng satrasna. Malih mah orang imut kabatur masang roman pameun teu anu sae dareh deh bear marahmai hade kasemah eta sadayana mangrupi amal-amal soleh, amal kasayan anu bakal ngalahirkeun pahala ngahapus dosa tur ningkatkeun derajat kemuliaan orang dina pandangan Allah subhanahu wa ta'ala, malah kemuliaan akhlak saena tingkah laku eta teh wujud nyata tina leresna akidah urang, tauhid urang, ibadah urang ke Allah. Ngargi tauhid ieu perwujudanna teh nyaeta kemuliaan akhlak. Buah tina sagala ibadah ke Allah, buah anu nyata anu karaos ku pelakuna sareng ku balarea teh nyaeta kemuliaan akhlak. Allah netelakeun Rasul sallallahu alaihi wasallam ngadawuh dina salah sawios hadis nu sahih riwayat Imam Bukhari sareng Imam Muslim, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifah. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Sahajalmi anu iman ka Allah sareng ka poe akhir, ya tauhid ya, ya akidah ya. Maka rak nyarios anu sae atanapi cicing. Nyarios anu sae atanapi cicing tina kaawanan ya akhlak. Akhlak teh diwujud mangrupi perwujudan tina iman ka Allah sareng ka poe akhir. Sing sajalmi anu iman ka Allah sareng ka poe akhir muliakeun tamu, muliakeun tatangga, ya akhlak. Perwujudan nyata tina tauhid. Ya, janten ninggal karena penjelasan tadi tetela antawis akidah sareng akhlak teh kaitanana teh kalintang kuatna. Kalintang pagehna. Ya, tetiasa dipisah-pisahkan akhlak buah nyata tina iman, tina akidah, tina tauhid, bahkan tina ibadah nu dilakukan ke Allah, buah nate nyata akhlak kapada manusia. Maka tina penjelasan ieu orang ninggalin jalan-jalan kasaean teh kalintang seueurna. Ku imut kabatur ge eta teh kasaean
ku ngalakukeun hal anu nyenangkeun batur eta oge kasayan kunahan diri supaya teu ngaganggu batur boh ku ucapan, boh ku kalakuan, bahkan boh ku ekspresi pamun teu urang eta ge mangrupi kasayan. Aya pahalaan ya pasti aya. Aya efek atanapi akibat ngahapus dosa ya aya pasti ngahapus dosanya. Tah ayeuna amal sae naon anu pang utama-utamana nyata tetela amal anu pang utama-utamana pang sae-saena teh ilmu boh diajarna boh ngajarkeunana komo ngamalkeunana. Diajar ilmu pang sae-saena amal. Ngamalkeun ilmu jelas eta mah nya. Ngajarkeun ilmu pang sae-saena kasaean. Naon sababna? Sabab ilmu teh disebut al-amalul muta'addi. Amal nu muta'addi. Maksudna muta'addi teh aya dampak nu sae sanes mengukur ka diri sorangan tapi oge ka batur ku dampak kasayan anu sifatna abadi. Amal mutaaddi teh seueur nya. Urang tutulung kanu butuh tatalang kanu susah, urang sedekah, urang infak, urang nulungan batur eta amalan mutaaddi. Hartosna mutaaddi teh kasayan nu ku urang dilakukeun jang kapentingan batur. Sajabi jang kapentingan sorangan. Nya. Anapun amalan anu lazim gitunya lazim teh anu mengukur kanggo diri sorangan ya seperti salat, seperti zakat punten, seperti saum gitunya. Eta mah kanggo diri sorangan teu aya efekna ka batur. Urang salat atanapi henteu ka batur teu aya pangaruhna. Nya. Tapi lamun infak sedekah aya kauntungan ka batur. Lamun umpamana orang nulungan batur aya kauntungan ka batur. Tah ilmu kalebat amal mutaaddi. Efekna sanes kanggo diri sorangan. Tapi oge kanggo batur balarea. Nya komo lamun diajarkeun, didakwahkeun, dibimbingkeun ka batur. Maka nalika hiji jalmi masihan artos, masihan pertulungan, masihan barang nu diperyogikeun eta sedekah. Tapi pemanfaatanana terbatas. Pasihan artos 100.000 sadinten ge seep atuh. Malah pasihan artos 200 juta sadinten oge tiasa seep atuh. Peserkeun we bumi, peserkeun we tanah, peserkeun we mobil umpamananya. Sareng satrasna atanapi dianggo haji umpamana sekaligus seep, sekali mayar 200 juta. Lamun hajina haji plus atanapi haji furoda tiasa langkung ti eta nya. Sekali berangkat teh tah. Jangan terbatas. Pasian 100.000 sadinten 2 dinten seep. Barang pasikeun aya ancurna aya reksakna atos. Tapi ilmu mah abadi. Dipasihkan, diajarkan ya ilmu ka batur. Manfaatna abadi sanes mengukur sapanjang hirup. Tapi terus dugikeun ka kiamat. Kumari kitu ngajarkan ilmu kalabat pang utama-utamana sedekah. Jalmi na anu ngalakukeunana pang sae-saena jalmi. Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam na hadis sahih riwayat Imam Muslim netelakeun khairukum man ta'allamal ilma wa 'allamahu. Jalma anu pang sae-saena di antara aranjeun teh jalmi anu diajar ilmu sareng ngajarkeunana. Pang sae-saena eta jalmi teh nya. Terus ilmu anu ngalantaran kan hiji jalmi teh diangkat derajatna ku Allah. Dunia dugikeun ka akhirat. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah
bakal ngangkat derajat jalma-jalma nu iman senu berilmu sababaraha derajat. Innallaha yarfa'u qauman bihadzal kitab wa yadha'u bihi akharin. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Allah bakal ngangkat derajat jalmi atana hiji kaum ku sabab kitab Al-Qur'an ieu ilmu ngeunaan Al-Qur'an anu dijelaskeun ku sunnah tangtosna we bakal diangkat derajatna ku Allah. Tur Allah bakal ngehinakeun kaum anu sanes ku sabab lalai dina mempelajari dina diajar ngeunaan Qur'an sareng sunnah ieu. Dihinakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Jangan ku orang tiasa katinggal yen diajar ilmu ngajarkan ilmu pangutama-utamana sedekah. Sebab anu dipasikeun teh moal saep saumur-umur. Manfaatna dugi ka akhirat. Nalika jalmi maot sadayana pahala tina amalna putus kajabi tiluanana teh tetiasa lepas tina ilmu. Kahiji sedekah jariyah. Sedekah anu jariyah teh nu ngocor teras pemanfaatanana manfaatna sareng pahalana tangtosna oge. Sedekah umpamana kanggo ngabangun masjid, kanggo ngabangun pesantren, kanggo ngabangun madrasah, eta teh pemanfaatna teras ngocor. Jalmina tos maot tapi masjidna ma'had atau pesantrenna kelas madrasah anu disumbangna terus ratusan tahun dimanfaatkan ku jalmi ngocor pahalana tah ka alam kubur jalmi nu tos maot eta nya jariyah kunaon sababna eta jalmi kersa tah nyumbang jutaan puluhan juta bahkan ratusan juta nyumbang ka pesantren ratusan juta. Nah sababna ratusan juta agung ieu teh. Jalmi biasa mah teh santang tos tiasa nabung 10 tahun terus jregsa 100 juta. Tapi anu ku Allah dimudahkeun, digampangkeun rezekina 100 juta teh mungkin sakedik dibanding miliaran artos anu dipibanda ku eta jalmi ya. Nah sababna wantun tuh disumbangkeun. Sabab ilmu terang ya teh bakal teras manfaatna dugikeun ka akhirat. Kitu deui anak nu soleh nu teu boleh ngadoakeun orang tuana. Naon sabab eta anak jadi soleh sebab dididik ku ilmu. Nu katiluna ilmu nu manfaat. Jadi tiluanana teh ku sabab ilmu. Tiasa ngalirna pahala dugikeun ka dinten kiamat, dugikeun ka manfaatna nyata. Doi-kan ke akhirat nyata ilmu. Diajar ilmu, ngajarkan ilmu. Jadi, ngajarkan ilmu, belajar ilmu teh pang utama-utamana kasayan. Pang utama-utamana pang sayana amal. Amal soleh nu dilakukan kapapada jalmi. Nah, kalabat jihad pang afdol teh nyaeta diajar ilmu sareng ngajarkeun ilmu. Man kharaja min baitihi yaltamisu fihi ilman fahuwa fi sabilillah hatta yarji'a. Sing saha jalmi keluar ti bumina kanggo milari ilmu eta teh nuju jihad di jalan Allah dugikeun ka euih deui ka bumina. Orang kapungkur kantos ngajelaskan tingkatan-tingkatan jihad. Salah sawiusna turnu utama, nu pertama jihadun nafas. Jihad ngalawan dirinya lira ya. Ia paling utama sarang mangrupi fondasi kanggo jihad nu sanesna. Engke aya jihad ngalawan musuh di luarnya. Aya munafiqin, aya kafirin, aya oge jihad ngalawan setan laknatullahi alaih. Tapi ngawitan teh jihad ngalawan diri sorangan. Ku Imam Ibnu Qayyim na kitab Zadul Ma'ad fi Hadi Khairil Ibad. Diterangkan yang jihad ngalawan diri sorangan teh aya 4 tingkatan. Sajalmi anu tos
ngalakukeun jihad ngalawan diri sorangan. Tina opat tingkatan ieu ibarat jalmi nu tos masang fondasi anu kuat kau ngalakukeun jihad-jihad anu salajengna. Lamun jihad nu ngawitan ieu teh henteu dilakukeun rapuh hongke. Pas jihad ngalawan setan tos eleh. Jihad ngalawan jalma munafik teu tiasa. Jihad ngalawan orang kafir lemah, tiasa jadi pengkhianat. Tiasa lompat tina medan perang. Jadi fondasi jihad nu awal ieu jihad ngalawan diri sorangan, jihadun nafas. Aya opat tingkatan tah. Kahiji ayu jahidaha fi talabil ilm. Kahiji jihad ngalawan diri sorangan nalika diajar ilmu tah. Ilmu ngeunaan Quran sunnah tangtos nawae oge. Nya. Kira-kira abot anak atanapi enteng tah jihad bangrupi diajar ilmu syar'i berat kacida. Kahiji dina masalah motivasi oge da atuh seueur jalmi anu teu termotivasi diajar ilmu syar'i kalawan sungguh-sungguhnya. SD-na umum, SMP-na umum, SMA-na umum, perguruan tinggi-na umum. Jarang anu ti SD keneh ngagugulukeun urusan atau antanapi ilmu agama, nalungtik ya memperdalam ngajeroan pangawruhna dina urusan agama jarang. Sabab naon? Motivasina dunya. Lamun diajar ilmu engke jadi naon? Lamun tos beresna lamun diajar agama paling jadi ustad di kampung, paling jadi penceramah, pemasukanna teu pasti tuh. Jadi penceramah oge anu aya dina uteukna teh honorna nya. Tos teu leres niatna teh tah. Tapi lamun sakola umum dugikeun ka perguruan tinggi umum janten sarjana, teras deh janten master, teras deh jadi doktor, kabayang kata kedamalna di instansi bahwa pemerintah milik pemerintah negeri atau napi swasta atau napi di perusahaan gajihna fasilitasna wah kan gitunya. Makanya di awal keneh mending diajar ilmu dunia. Ari ilmu agama malah sambil lalu oge tiasa sambil pangaosan. Barijeng henteu, barijeng jarang, barijeng dongkapna telat, pas sumpingna di tempat kajian ngobrol, ngalamun, chatting, browsing gitu nya. Pas beres kajian pas tanya jawab bubar gitu. Jadi semakin naon? Semakin sakedik waktu kanggo diajar ilmu agama. Makana ilmuna saayana. Lamun ilmuna saayana ala kadana kumaha amalna. Kumaha aqidahna, kumaha imanna. Aqidah, tauhid, iman teh eta teh panceg nancep pageuh dina ilmu. Kuat henteu iman teh gumantung kana kuat henteu ilmu nangeunaan agama. Ya. Jadi ku motivasi oge terus lemah. Jadi jalmi anu ti alit diajar agama eta ti jihad meriyogikeun pangorbanan luar biasa, ageungna, beratna. Terus dina diajarna aduh harorea hese seueur apalkeuneun, sajabi apalkeuneun kedah aya kacerdasan. Da kanggo memahami ilmu nahu sorof untuk cerdas mada susah ngartos atuh. Hese apal gancang poho. Tapi lamun leukeun sabar gitunya, insyaallah ku Allah bakal digampangkeun. Paribahasa dina bahasa Arab man jadda wajada. Asal kayang tangtu parang. Sajalmi anu berusaha sasungguh-sungguhna eta jalmi bakal berhasil, bakal sukses. Bakal tiasa ngarai hasil anu nyugemakeun, man jadda wajada. Jadi
Butuh ayana jihad nalukeun diri sorangan dina milari ilmu, sabar ulatnya teu gampang, bosen teu gampang, jenuh teu gampang, putus asa terus. Eta jihad ngalawan dirinya lira anu kahiji. Kadua ayu jahidaha fil amali bihi ba'da ilmihi tuh. Kaduana jihad dina ngamalkeun eta ilmu sabada ilmu teh dikuasai, difahami ku urang. Ilmu tos terang tos apal kantun ngamalkeun anak. Kalau ngamalkeun ilmu teh peryogi jihad henteu peryogi atuh. Talukeun diri sorangan ku cara ngamalkeun eta ilmu. Aya teh jalmi tos terang ilmu teh daek ngamalkeunana sur. Para istri nu teu daek nutup aurat terang teu yen eta teh dosa. Terang teu ancamanana naon. Terang neraka. Tapi nah atuh teu daek ngamalkeunana. Tah ilmuna tos dugi tapi amalna henteu. Jalmi anu sering ninggalkeun salat nu 5 waktu belang betong eta tapi di akhir-akhir eta teh terang teu ninggalkeun amalan, ninggalkeun atanapi ngalalaikeun salat eta teh dosa diancam neraka. Terang ayatna ge terang fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Lalai tidak salatna, wail tuh disiksa ku Allah. Tapi nah atuh jalmi masih hare-hare kana salat, sok salat mah tapi belang-belang di akhir-akhirkeun ya. Tah ilmuna tos dugi tapi amalna teu acan. Kitu deui dina nebihan hal-hal anu dilarang. Terang teu ngagosip, nyebarkeun isu hoax, gibah, fitnah eta teh haram. Terang dosa, terang tapi nah teu dilakukeun da resep. Tah kitu teh. Teu seru lamun ngobrol teh gibahan teh. Cobi tinggal acara di TV anu ratingna paling luhur, paling laku. Acara naon? Acara gibah. Ngungkap, ngungkit. Aib-aib jalmi. Tur berlindung di balik kata-kata ini kan masyarakat berhak tahu. Berhak di mana? Berhak mengetahui aib orang, berhak di mana? Dosa teh anu sebab ieu kan public figure gitu, milik masyarakat jadi masyarakat kedah terang karena segala rupi kejadian public figure. Eta omongan di mana? Kepo. Bahasa ieu namanya Sundana kepo teh naonnya. Jadi hayang terang kana urusan batur kalabat kana aib batur. Soba lamun aib manehanana reporterna tah. Aib para kruna diungkap ke muka umum. Ditaranjangan. Naik tuh. Ada saya mah bukan public figure atuh. Mereka public figure rek henteu atuhnya. Upami aibna diungkap mah tetep we atuh. Isin. Alim eta gibah. Terang teu gibah teh dosa terang. Ilmuna tos dugi tapi aya tapi naon sababna teu daek diamalkeun. Teu daek ditinggalkeun. Tah jadi aya jalmi ilmuna tos dugi amalna teu acan. Perlu jihad eta. Ayu jahidah fil amali bihi ba'da ilmihi. Jihad nu kadua ngamalkeun. Tanpa aya jihad moal tiasa ngamalkeun. Katilu ayu jahidaha fi ta'limihi wa da'wati ilaih. Nah, ieu langkung berat. Jihad dina ngajarkeun sareng ngadawahkeun ilmu. Ieu anu ngawitan aya benturan, gesekan, bentrokan sareng pihak batur. Upami diajar ilmu ngan ukur urusan internal sareng diri sorangan ngamalkeun oge kitu tapi nalika ngadawahkeun ngajarkeun tah aya kepentingan batur anu kasinggung ku urang. Para wargi sadaya ulah mabok teh haram diancam ku azab anu kalintang perihna.
Kira-kira tukang mabok ieu teh nganuhunkeun alhamdulillah hatur nuhun tos diwartosana gitu. Henteu, pasti kasihna usil pisan atuh. Lamai-lamai saya, mulut-mulut saya, artos-artos saya, ya nu mabok saya nah usil teuing di dinya kan gitunya. Ewa eta. Kadang-kadang aya tindakan anarkisme. Dipersekusi ta anu ngadakwahan siga kitu teh. Kitu deui anu sanesna riba, kitu deui judi, kitu deui zina, kitu deui maling, para koruptor gitu. Dinaon di emutan. Nah, sababi ngajarkeun ilmu memang kadah kitu amar ma'ruf nahi mungkar. Sedangkan umumna manusia seueur ngalakukeun kamungkaran seueur ninggalkeun padamalan anu ma'ruf. Nalika aya jalmi nu berilmu ngadugikeun ilmuna aya ketersinggungan eta. Dimusuhan. Sasaya kumaha we carana. Cing jalmi anu dakwahna ngajarkeun ilmuna pangsae-saena dijamin leres cara ngadakwahkeun cara ngajarkeun ilmuna saha? Para nabi, para rasul, kalebet nabi urang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah ayat jalmi anu mikangewa anjeunna ngamusuh ka anjeunna seueur tiba heula dugikeun ka ayeuna dugikeun ka tos ngantunkeun langkung ti 1400 tahun masih aya anu mikangewa atuh teu sazaman teu satempat. Ayat ayeuna anu ngahina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seueur zaman kiwari. Kenal ge henteu, pendak oge henteu, sazaman henteu, satempat henteu, ngewana saudug-udug. Suur jalma-jalma kafir. Atanapi jalma muslim anu munafik sareng fasik. Diajar Islam ka barat ka jalma kafir. Yang ngewakan ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dilecehkeun sunnah-sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tah jadi we aya naon? Gesekan, benturan, bentrokan sareng pihak geuning ngadakwahkeun teh ngajarkeun ilmu syariat teh seueur nu mikangewa sabab seueur anu tersinggung. Lamun teu sabar mah atuh tiasa liren tiasa banting setir. Nanaonan dakwah teh dibayar henteu, dipasihan kadudukan henteu, dipasihan sertifikat henteu, nu aya nu mikangewa langkung seueur tibatan anu resep akhirna liren. Tak gitu teh. Tapi lamun aya nu dakwah terus diagung-agung, terus dibayar agung, terus dihormat-hormat. Lamun teu dibayar mah teu daek, eta mah jelas di awal keneh niatna oge tos keliru eta mah, tos salah. Aya teh jalmi anu ngajarkeun ilmu, followersna teh jutaan seueur. Ngajarkan ilmuna bari ngabodor, bari umpamana nyelipkeun cerita-cerita fiktif anu bohong, aya nu kitu. Kanggo bumbu tina dakwahna supados dipika resep. Bumbuna bari bahaya bari henteu teu masalah. Nu penting resep. Ibarat orang icalan, tuangan nu penting maraos, ya. Murah, raos, penampilanana teh menggiurkan, tempting, pikabitaeun gitu. Padahal eta bumbuna bahaya ngandung zat pengawet, ngandung zat perasa, ngandung zat pewarna, ngandung segala anu tiasa ngabahayakeun. Tapi seueur mika resep. Sebab awamna jalmi kan, tapi jalmi anu terang mah wah, ya memang raos. Penampilanana katinggali pikabitaeun. Tapi bahaya kandunganana ya. Sanes raos alim, tong boro kedah meser awis. Dipasihan oge moal dituang. Anu terang mah kitu tah. Tah ngajarkeun ilmu, ngadawahkeun ilmu oge kitu. Seueur jalmi anu ngadawahkeun ilmu, ngajarkeun ilmu, tapi dibumbuan ku bumbu-bumbu anu dilarang diharamkeun ku agama. Naon contohna ngadugikeun hadis-hadis palsu dianggap ya hadis. Ngadugikeun bumbu cerita-cerita nu dikarang-karang fiktif kitunya. Eta ngabohong.
komodei ya aya unsur pelecehan kasa ka para malaikat umpamana. Malaikat teh bingungan atuh lieureun. Tah eta kan ngalecehkeun ka malaikat eta teh nya. Kusabab kitu akhirna naon? Dipikaresep ku jalmi tapi jalmi kakenaan ku racunna. Eta eusi hadis palsuna diyakini padahal lepat. Eta cerita fiktif nate nyerep kana sanubarina padahal bohong. Teu aya di kieuna tur ngandung unsur khurafat sareng satrasna. Teu aya nu kitu nya. Dipikaresep nu kitu langkung laku tuh. Pelawak ceramah langkung laku tibatan anu serius. Tak jadi lamun ngadugikeun ilmu, ngadakwahkeun ilmu eta tos ngalibatkeun pihak anu di luar dirina aya gesekan benturan seueur nu pikang ngewa. Tang bara urang nu seueur kakirang, seueur kalemahan. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu pasilaras dakwahna. Seueur anu ngamusuh, anu merangan, nu bade maehan seueur. Kau mau urang. Lamun teu sabar teh jihad ngalawan dirinya lira dina nya dina naon dina mayunan eta maka eta jalmi moal naon? Moal sukses. Eta nu katilu, jihad nalika ngajarkeun ilmu. Kaopat ayu jahidahu berjihad ngalawan dirinya lira dina masalah mempertahankan kesabaran. Saatos ngajarkeun ilmu lawan teu sabar, tiasa liren banting setir. Naonan dakwah dipikang ewa. Naonan ngajarkeun ilmu. Seueur anu kasinggung. Seueur anu teu mikaresep sasae kumaha we ungkapan urang. Sakali deui tong bara urang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ge seueur pikang ewa duikeun ka ayeuna. Dumasar kana hal eta butuh jihad. Ngalawan dirinya lira dina opat hal ieu. Opat hal ieu sadayana berkaitan sareng ilmu. Maka nalika hiji jalmi tos belajar ngamalkeun ilmu, ngadakwahkeun ilmu terus sabar dina hal eta, nemewe eta jalmi bakal jadi tuturkeuneun batur. Para ulama zaman kapungkur dina bidang hadis aya Imam Bukhari, aya Imam Muslim, Imam Abu Daud, At-Tirmidzi, Ibnu Majah, Imam Ahmad sareng satrasna. Dan bidang fikih opat imam, opat madhab anu masyhur, Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad sadayana. Naon sababna arannya disebut imam? Imam teh hartosna tuturkeun anu dituturkeun ku batur. Sabab opat hal ieu. Ilmu, amal, jihad sareng sabar. Ilmu, amal, dakwah sareng sabar. Dakwah teh jihad. Opatana ye jihad. Maka Allah netelakeun dina Al-Qur'an anu ngajelaskeun yen jalmi tiasa jadi imam teh ku sabab dua, yakin sareng sabar. Allah Subhanahu wa taala netelakeun dina Al-Qur'an na surah As-Sajdah nya Allah Subhanahu wa taala netelakeun wa bi ayatina hum yuqinun. Mereka aranjeuna teh jalmi-jalmi anu sabar. Lamma sabaru wa ja'altu minhum a'immatan yahduna bil haqq. Lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Di antara manusia aya jalmi-jalmi anu ku kami dijadikeun imam. Imam teh naon? Tuturkeuneun batur. Naon sababna? Lamma sabaru. Sabab aranjeunna salalabar. Sabarna opat hal nu tadi wa kanu bi ayatina yuqinun sareng aranjeunna yakin kana ayat-ayat kami. Maka para ulama netelakeun wa bis sabri wal yakin tunalu al imamatu fiddin. Ku kasabaran sareng ku keyakinan bakal diraih, bakal kahontal kaimaman dina masalah agama. Para imam teh sanes pejabat, sanes nu berpangkat, sanes nu beunghar, tapi dituturkeun ku batur duikeun ka akhir zaman, duikeun ka ayeuna sabaraha
Ribu tahun jarak antara orang sareng Imam Syafi'i umpamana. Terkenal orang, terpendak, tersajaban, tersatempat. Tapi nah orang nuturkan Imam Syafi'i. Sabab anjana tuturkeun imam jutaan manusia di sakuliah dunia di sepanjang zaman nuturkan anjana. Sabab naon? Sabab anjana tuturkeun. Naon sabab anjana jadi imam pada saat pejabat dituturkan sabab anjana dua hal ya gaduh. Habis sabri wal yakin tunalu al imamatu fiddin. Ku kasabaran sareng ku kayakinan bakal kahontal kaimaman dina masalah agama. Kumargi kitu ilmu teh pang utama-utamana jihad. Sabab tanpa ayana ilmu jalmi moal tiasa jihad. Jihad ngalawan diri nyalira wae berkaitan sareng ilmu. Terus jihad ngalawan setan tanpa ilmu moal tiasa kumaha carana ya supaya seorang teka goda ku setan. Terus katiluna ke jihad ngalawan jalma munafik. Jihad ngalawan munafik mah sanes ku pedang tapi ku ilmu. Sabab manehna teu sanes kafir tapi Islam, zahirna Islam tapi ucapanna kalakonna nyebar syubhat. Kunaon dibantahna ku ilmu. Dibongkar syubhatna. Dikoreksi kasalahanna kakaliruanana. Ayeuna seueur aya jalmi muslim tapi diajar Islam ka orang kafir ka barat disebutna para orientalis. Murid-muridna seueur di Indonesia. Tapi dia hanya manah-manah teh muslim. Aya teh jalmi nu kitu nyarios Islam tapi aduh ku otakna ku ra'yuna akhirna mah aduh ngalecehkeun umat Islam, ngalecehkeun ajaran Islam. Aya. Kunaon tadi lawanna? Ku ilmu. Dibantah sadayana subhat-subhatna. Tah jadi jihad nu kahiji, kadua sareng katilu ku ilmu. Jihad nu kahiji ngalawan diri sarangan ku ilmu. Jihad kadua nyata ngalawan setan ku ilmu. Jihad nu katilu ngalawan jalma-jalma munafik ku ilmu. Tah nembe jihad ngalawan jalma kafir ku senjata. Tapi di medan perang ngabutuhkeun aplikasi ilmu, perwujudan tina ilmu. Kada ikhlas, kada sungguh-sungguh, kada yakin, kada segala macam. Namun teu tiasa ria dina jihadna bahaya. Maot dina kayaan ria. Su'ul khatimah namina teh nya. Tanpa ilmu jihad akhirnya sieun maut. Sieun katawan, disiksa, dijadikan budak, akhirnya kabur na medan perang. Tiasa kitu tah. Atau nabi jadi pengkhianat, ngabela musuh ngarugikan kaum muslimin. Aya nu kitu. Di setiap pertempuran aya pengkhianatnya. Di zaman baheula mula nalika bangsa orang dijajah ku kaum penjajah sabaraha negara atuh nu ngajajah urang ya. Inggris pernah, Belanda pernah, Jepang pernah, Portugis pernah, gitunya ngajajah urang. Aya teu pribumi bangsa Indonesia jadi pengkhianat sur baheula. Setiap peperangan aya pengkhianat. Salah sawiasna jalmi anu memang duniawi orientasi hirupna mengukur kalau ngudag-ngudag kepentingan dunia akhirnya cari aman, cari selamat. Bangsa ayeuna oge atuh jalmi anu gaduh kadudukan ngajual kepentingan negara ka kepentingan asing demi kepentingan pribadi berkhianat aya. Itu ka saha-sahana. Mungkin we aya. Nya, tadi masar kana hal eta maka ilmu teh mangrupi pangutama-utamana amal. Sedekah anu paling utama, jihad anu paling utama, kasayan anu pangsaya-sayana. Sabab amalan mutaaddi. Teu mengukur kau diri sendiri oge kau batur balarya. Teu mengukur kanggo kepentingan dunia tapi dugikan ke akhirat. Sanes mengukur kau kepentingan raga tapi jiwa oga. Jiwa raga urang sadayana. Nya, taya anu mangrupi ka naon pangsaya-sayana amal. Anapun tina Al-Qur'anul Karim yen ilmu sabanding sareng jihad seueur dina Al-Qur'anul Karim. Kayak urang
orang bahas, orang jelaskan dina Senin Rebo anu bade dongkap ayat-ayat Al-Qur'an anu ngajelaskeun yen ilmu sabanding sareng jihad fisabilillah. Ya, ayeuna mah cekap sakitu we heula anu kapihatur, urang masih kene gaduh sesa waktos kanggo tanya jawab ka Pak Dadang. Mangga jangakeun kanggo mandu tanya jawab sareng pendengar sareng pamirsa. Wassallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Mangadang. Alhamdulillah hatur nuhun Ustad kana padaranana. Para orgi mangga upami bade nelpon ka 0228686237 atau napi SMS WA ka 0811227476. Alhamdulillah tos aya anu nelpon Ustad. Mangga. Halo tos lebet. Halo, Assalamualaikum Ustaz. Isaha di mana? Waalaikumsalam. Anak Abu Raisa di Ibun Majalaya. Bu Raija. Mangga. Ustaz, anak mau tanya, mohon nasihatnya karena biasa bahasa Sunda Pak Ibun? Ya, Sanes Pak Ibun, Abu Reza. Abu Reza. Siap Ustaz. Mangga. Si Payun anak atas beberapa bulan. Sabeberapa bulan. Pengen pengisiran gitu di masjid karena anak ngadah dakwah lah, belajar dakwah seperti sekarang gitu. Nah, ayeuna teh can aya solusinya oge waktu anak ngajar teh di masjid, tapi qadarullah tokoh-tokohna teu nampi, malahan di pihak MUI desa oge dugi ka istilahna mah ngusir lah. Nah, dugi ka ayeuna teh teh can aya solusina dugi ka anak-anak teh ngaraosna di rumah anak Ustaz. Nyuhun nasihatna Ustaz kanggo kapayuna dakwah itu mudah-mudahan tegak khususna di pesisian itu. Barakallahu fiik Ustaz. Nyuhun nasihatna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Wa fika barakallah. Abu Reza? Ibun Majalaya. Ibun teh nami tempat sugan teh Ibun di Abu Reza. Barakallahu fiik ya Abu Reza. Naon nu kaalaman ku Ibun ku Abu Reza tadi hampir kaalaman ku setiap ustad anu naon anu ngadakwahkeun Al-Qur'an sareng sunnah. Sim kuring ngalaman ya ngalaman lah. Ngalaman bade diusir ya iya ngalaman. Ribuan jalmi gogorowokan teu kenal duka timarana katanya. Terkenal, terang masalah, pokoknya diprovokasi, usir. Nabi SAW diusir. Ikan kangalih di Mekah ke Madinah. Ya. Ustad anu sanes, aya nu ngalaman, rata-rata ngalaman. Kahiji sunnatullah. Nalika Nabi SAW kenging wahyu anu kahiji, surah Al-Alaq. Nabi SAW harita masih sieun ku Khadijah istrina radhiyallahu anha dicandak kahiji pendeta Waraqah bin Naufal. Kemasar Waraqah bin Naufal hada namus itu malaikat Jibril. Terus Waraqah bin Naufal netelakeun lamun teh mah kuring masih hirup nalika anjeun diusir ku kaum anjeun pasti kuring bakal ngabela anjeun. Kemasar Nabi SAW nah memang engke kuring bakal diusir. Kemasar Waraqah bin Naufal teu aya hiji jalmi anu ngadugikeun ayat Allah ka kaumna kajabi diusir ti kampung halaman. Sadayana kitu ya sunnatullah. Jantan kahiji orang sabar. Ujian hasiban nas ayutsraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun. Nah manusia nyangka yen maranehanana bakal diantap nyarita kuring iman padahal teu asan diuji. Yubtalar rajulu ala hasbi dini fa in kana fi dinihi salabah zidalahu fil bala. Jalmi bakal diuji saluyu sareng kadar imanna. Makin hebat imanna makin hebat ujianana. Jadi kahiji ya sunnatullah. Kealamanku hampir sadayana da'i anu leres. Rek teu kealamanku mah jalmi-jalmi seueur ngalakukan
kafasikan, kamungkaran, kabid'ahan, kamaksiatan, kadorakan, ku orang dicarek, rekumah tersinggung. Ya, akhirnya ku kekuatan, ku kekuasaan, ku seurna jumlah maranehanana nya dimanfaatkan kau ngusir. Eta kahiji. Jadi sabar. Kedua, cobi introspeksi. Bilih penyebab diusirna urang teh ku sabab aya kasalahan tina diri urang. Mungkin urang terlalu kasar dina cumarios. Terlalu saklek dina ngadugikeun al-haq. Henteu diplomatis. Henteu lemah lembut. Nya. Henteu ninggal situasi sareng kondisi. Coba diintrospeksi tah diomean dina aspek etana. Omean aspek eta diperlembut tanpa ngamanipulasi bebeneran anu didakwahkan ku urang. Angger intina masamingan bahasana diperhalus, teu nyinggung teuing. Eta anu kaduana, nu katiluna ya. Pertajam daya naonnya analisa urang sareng kemampuan mengungkapkan segala perkara nu hoyong diungkapkan ku cara-cara nu pangsaya-sayana. Kemampuan ilmiah urang kadah diasah. Contoh, ngenaan umpamana kunut subuh. Sapalih netelakeun bid'ah tapi Imam Syafi'i netelakeun sunnah. Urang berpendapat eta teh bid'ah umpama diri urang. Ulah dugikeun ka kunut subuh teh bid'ah. Setiap bid'ah sesat, setiap sesat neraka. Atau anu kararunut kesinggung. Aranjeuna moal mungkin langsung sadar tobat ku ucapan orang, langsung emut. Oh, Imam Syafi'i nyunahkeun ari anjeun dibanding Imam Syafi'i kumaha. Atau kesinggung langsung. Tah, jadi kemampuan kafah ilmiah orang kadah di jeroan. Ku urang dijelaskeun secara ilmiah. Kunut subuh teh kalabat masalah nu ikhtilafkeun ku para ulama. Aya nu nyunahkeun saperti Imam Syafi'i rahimahullah dalilna ieu. Aya nu ngabidahkeun para ulama anu sanes keteranganna ieu kitu tah. Numutkeun keterangan nu aya nu langkung kuat ieu, tapi tetap ihtiram atanapi naon ngahormat pendapat atanapi ulama anu pendapatna benten sareng urang. Ulah duikeun ka aya kesan mojokeun ngarendahkeun Imam Syafi'i, oh keliru. Saha urang saha Imam Syafi'i kedah ngaca atunya. Contohna kitu tah. Jadi aya ketersinggungan tapi orang tetap ngadugikeun. Masalah eta secara ilmiah nu tiasa dipertanggungjawabkeun argumentasina. Nya. Jadi nu kaduan coba introspeksi. Terus ngomean segala kekeliruan kesalahan orang anu ngalantaran kan aranjeunna tersinggung. Kadang-kadang jalmi teh terang yen naon nu didugikeun ku urang teh leres tapi kata-kata urang teh nonjok pisan jadi we nyeri hate teh akhirna nolak bebenaran. Sanes ku sabab bebenaran anu didugikeun ku urang tapi ku sabab kasar atanapi keras atanapi salahna cara urang ngungkapkeun ngadugikeun eta bebenaran. Nu kadua tah. Nu katilu. Barengan dakwah orang ku dakwah di bidang sosial. Naon bidang sosial teh ayakeun aksi sosial. Hubungan pribadi orang sareng tetangga sareng masyarakat dipersae. Upami aya tetangga anu teu damang, urang nu pangpayuna ngalayat teras masihan bantosan tuangan leuteun. Terus ka dokter teu acan. Nah atuh taya artosna iya mangga pasihan. Kadituna oge teu tiasa mapah dianter ke urang. Umpamananya aya tetangga bumi runtuh urang anu pahatitut KRT KRW urang bantu. Ya abdi sakitu. Aya aksi sosial. Jadi masyarakat teh ngaraoskeun kauntungan ku ayana urang. Sana secara ideologis. Pemahaman agama na umpamana teu setuju ka urang,
karena pemahaman orang, tapi aranjana teh tos kahutangan budi di bidang sosial. Tur masihan bantosan finansial ka mad'u jalmi an dakwah kalabat bagian tina metode dakwah anu dilakukan ku Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ajaran Islam anu salah sayos sana sayos tina 8 asnaf zakatnya eta muallaf ya teh aksi sosial. Muallaf teh saha jalma kafir. Kurang tos dijelaskan muallaf teh tiasa jalma kafir anu tos tertarik kana Islam teh jahat ka umat Islam teh. Simpati pas dipasihan jadi lebat Islam. Kalau jalma kafir anu anti ngamusuh ka umat Islam sareng kaum muslimin, sareng ka Islam sareng ka kaum muslimin. Tapi pas dipasihan zakat teu lebat Islam tapi kajahatana teh liren. Teu wantun deui jahat ka umat Islam sabab umat Islam bager masihan zakat. Aksi sosial eta teh. Kalabat salah sawes metodologi dakwah. Nabi SAW ngagaduhan ingon-ingon, boh domba, boh onta, suur. Jalma kafir tuh. Ningalian siganu kabita. Saur Nabi SAW anjen suka karena ia suka atau resep. Hoyong, candak sadayana. Dicanak sadayana. Jalmi kafir itu, tadi kenal. Jalmi kafir, sanes muslim. Sok canak kanggo anjen sadayana. Ngajeng hoka tuh, dicanak atau digiring sadayana. Jadi ajak Islam sok lamun anjeun naik masuk Islam kanggo anjeun sana henteu diantep dah. Lebat Islam teu tiasa dipaksa teu tiasa di osol-osol kudunya kitu. Akhirna dipasihkeun, digiring ka kampungna. Dongkap ka kampungna kumaha ayuhan nas aslimu fa inna Muhammadan a'ta man lam yakhshal faqr. Hai manusia, Islam aja. Gara lebat Islam. Sabab Muhammad masihan kasim kuring ku pamasihan jalmi anu teusian jadi fakir jadi miskin ngan bro-broan tuh. Atuh sakampung Islam tah. Ya. Dan ayana aksi sosial kalebat bagian nu teu tiasa dipisahkeun tina dakwah. Maka peran para agnia jalma-jalma kaya kitu tah. Jadi nyalurkan bantosan sosial ke yayasan. Ulahku pribadi nilai dakwah nakirang. Tapi upami kayayasan dakwah terus yayasan dakwah anu nyalurkan jalmi-jalmi jadi simpati karena dakwahna. Oh yayasan eta mah ustad eta mah sok babagi resep. Asalna anti ngewa teresep ngamusuh satus dipasihan jadi isinya resep. Akhirnya mah hoyong. Seur gitu tuh. Minimal liren tina kajahatanana. Nah, coba ya diimbangi sareng naon sareng aksi sosial. Kaopatna jalin hubungan anu sae ka sadayana pihak ka aparat ulah teu urang ti aparat. Ulah ngamusuh urang. Nya caketan, sanes caketan teh sanes milari kauntungan sah sanu terang aya ka bagian urang. Ulah aya motivasi kitu. Nya kaparatnya saya RT RW desanya pihak polsek koramil kadah jalin hubungan anu saya MUI ya eta teh bagian tina langkah dakwah nu ku urang dilakukan. Para preman coba para tukang beca sampeurkeun obrolan gitu. Pasti anjeunna aya kala orang umpamana aya naon, aya rezeki anu langkung pasian. Urang mah secara pribadi teu tiasa, urang tiasa ngagalang dana ti para agnia. Para agnia tulungan, ngabantusan dakwah urang ya. Peryogi dana sosial kanggo santunan itu ieu. Yayasan orang osok ngagalang dana sosial bahkan aya departemen khusus. Nah departemen khusus sosial teh bidangnya. Bidang sosial di yayasan. Salah sayusna kalau nopang dakwah ieu. Ngabagi sembako, ngabagi bantosan APD, ngabantu lamun aya banjir, wah orang giat di mana we aya gempa di mana we disusul ka itu ngagalang dana ti para donatur, dicandak ka ditu, diaudit insyaallah. Mulai pengkhianatan insyaallah. Ya. Tah jadi di ngajalin hubungan saya sareng sadayana unsur di tengah masyarakat. Ulah dugikeun ka tebih
seperti itu. Lamun aya jalinan komunikasi terus aya salah paham moal dugikeun ka lahirna pengusiran eta. Nya. Jangan cobi gerak dakwahna diperluas deui, gerak dakwahna diperhalus deui, gerak dakwahna teh dilengkapi dina sagala aspek, maka insyaallah eta anu tiasa nguatkeun posisi kedudukan orang di tempat dakwah orangnya. Wallahu a'lam bishawab. Alhamdulillah turun Ustaz kena walarana mudah-mudahan aburesa di ibun tiasa nyenak manfaati walaran Ustaz nami. Aya hiji deui Ustaz telepon tos lebet. Mangga. Halo. Assalamualaikum Pak Ustad. Waalaikumsalam. Abdullah di Cimahi. Waalaikumsalam. Badai naroskeun upami atos wirid pardu itu. Terus ngadoa ngadawamkeun yagoni eta kalebet sae apakah aya contohna aya. Assalamualaikum Ustad. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Ya ghani hartosna eta teh Ghani teh salah sawias asmaul husna. Hartosna al-ghani nyaeta anu maha kaya. Hartosna maha kaya henteu butuh kunaon wae oge. Allahu ghaniyun 'anil alamin. Allah teh ghani tina sadayana alam ieu. Hartosna ghani Allah teu ngabutuhkeun naon wae di alam ieu. Alam ieu anu butuh ka Allah. Allah mah teu butuh. Orang butuh ka Allah, Allah teu butuh ka orang. Karena ibadah orang ge Allah teu butuh. Nah itu merintahkan, kalau kemaslahatan orang, kalau kepentingan orang. Tang boro Allah ka orang, guru ka murid, nah guru butuh murid, ente. Rek bodoh, rek pinter, sabodo ting dilihat anak orang kan gitu sur guru teh. Tapi nah itu guru dugikeun ka masihan motivasi kamu kudu diajar, kudu rajin, kudu ngapalkeun itu ieu. Anu teu ngapalkeun bahaya, anu umpamana masihan PR. Ya. Masihan PR. Anu teu ngadamel PR di setrap, dihukum. Anu teu dugikeun ka kitu. Kau kepentingan guru. Sanes. Guru mah teu berkepentingan. Kau kepentingan murid-murid nyalira. Anapun ke murid jadi bodoh, jadi pinter, sabodo teuing. Daya untung teu rugina ka guruna mah gitu kan ya. Kemudian Allah Azza wa Jalla merintahkan ibadah amal saleh ka orang teh sanes kepentingan Allah. Tapi kalau kepentingan orang nyalira. Al-ghani hartosna nu maha kaya. Hartosna kaya teh teu butuh naon wae oge ti batur, ti makhlukna, ti alam ieu. Tak kengeng teh urang ngadawamkeun ya ghani ya ghani. Kengeng sabab eta al-asmaul husna ya Rahman ya Rahim ya Ghani ya Razzaq. Cuma eta teh nya janten bubuka tina ngadoa urang. Umpami urang hoyong dipasian rezeki ku Allah, mangga sebut nami-nami Allah anu kaitanana sareng rezeki ya Rahman ya Rahim ya Wahhab ya Jawad ya Razzaq ya Ghani. Nah siga kitu urzuqni pasian abdi rezeki. Diparentahkan ku Allah orang ngadoa bari nyebut al asmaul husna. Allah netelakan walillahil asmaul husna fad'uhu biha. Allah ngagaduhan al asmaul husna maka prak anjeun ngadoa ku nyebut al asmaul husna eta. Jadi sebut al asmaul husna terus nembe urang ngadoa. Nya. Anapun ya Ghani ya Rahman ya Rahim eta kalebat zikir sanes doa. Anapun ngadoa saat orang nyebut nami-nami Allah kalabat al-ghani ya terus orang nyuhunkeun. Wallahu a'lam bishawab. Mangga. Alhamdulillah turun Ustaz kena walarana nema kana ieu Ustaz WA terus ya. Ya, Seger nu ngaweana SMS. Ti hamba Allah di Cimahi Ustaz upami ngajarkeun ilmu masak ka batur terus nu diajarkeun eta kenging manfaat ti dinya. Misalna janten pengusaha kuliner nu sukses kusabab ilmu masak eta. Apakah eta termasuk amal jariah? Atanapi amal jariah mah terbatas ku lingkup ilmu sari wungkul. Jazakallahu khairan. Barakallahu fiik. Hartos jariah, hartosna ngalir, ngocor. Sanes ngocor, ari susukan
Bahasa Indonesia ngalir, ai bahasa Sundana naon. Caina ngalir teras, Sundana naon ngalirnya. Ngocor mah biasanya pancuran, Caina ngocor gitunya. Keran dah Caina ngocor. Ai ari mengalir naonnya. Antara ngalir dengan sareng ngocor dina bahasa Sunda, bahasa Indonesia aya, bahasa Sundana ai ngalir naonnya. Ngocor ya anggaplah ngocornya. Tetapi teu pernah susukan eta ngocor henteu lamun pancuran ngocor, keran ngocor. Tapi susukan mah aya cayan gitulahnya. Jadi jariyah hartosna ngalir. Ngalir terus. Lamun nu ngalirna teh manfaat kanggo akhirat, maka pahalana ngalir terus. Contohna umpamana ngajarkeun tata cara wudu, tata cara salat, tata cara saum, tata cara umroh haji sareng satrasna. Eta aya pahala akhirat henteu? Aya pahala akhirat. Atanapi ngabangun masjid. Masjidna dianggo naon? Dianggo salat, dianggo pangaosan ibadah. Eta akhirat atanapi dunya akhirat. Kitu deui ngabangun kelas. Dianggo naon kelasna teh dianggo belajar ajaran-ajaran Islam. Dunya akhirat. Akhirat. Pahalaan teu? Pahalaan. Anapan lamun ayeuna pemanfaatana kanggo dunya. Aya pahala aya. Sapertos umpamana jalmi ngadama saung di tengah jalan supaya jalmi-jalmi teh tiasa ngiuhan nalika musafir ngaliang-langgung kadinya terus umpamana aya saung kau ngiuhan heula. Kenging pahala teu? Kenging pahala. Salami aya anu ngiuhan. Eta kapentingan sosial. Kitu deui urang ngadamel sumur. Sumurna kobalar ya. Setiap kali jalmi aya nu eut, aya nu ibak, aya anu nyeuseut nya eta jalmi nu ngadamel sumur kenging pahala. Sabab naon? Sabab ieu kalabat aksi sosial. Kalabat urang masihan umpamana pertolongan ku tanaga ka batur atanapi masihan tuangan ka batur sama-sama infak sareng sedekah siga kitu. Nya. Tah ayeuna masak nalika urang ngajarkeun tata cara masak sehingga eta jalmi tiasa masak. Ku masakna dianggo ibadah. Ka upami eta istri gitunya kanggo mang masakeun carogena. Senang cari aduh masakan istri saya luar biasa. Ibadah henteu? Ibadah aya pahalaan, aya pahalaan. Maka ibadah eta teh bakal saluyu sareng jenis manfaat. Ayeuna urang ngajarkeun masak, murid urang jadi chef. Ngamuka usaha kuliner, restoran sareng-sareng, duikeun ka maju. Aya pahalaan teu? Aya, tapi pahala masak, pahala ikhtiar, pahala usaha. Anu teu tiasa dibandingkeun sareng pahala ukhrawi, pahala agama, pahala syar'i. Teu tiasa umpamana usaha menjual beli makanan dibandingkan sareng amalan salat, amalan wudu. Tebihnya. Jadi aya pahala tapi pahalana kadana langkung sakedik tibatan ngajarkeun ilmu syar'i. Namun orang ngajarkeun Iqra, jalmi anu tadina teu tiasa maca Quran jadi tiasa. Setiap eta jalmi maca Al-Qur'an, urang kenging pahala tina bacaan eta jalmi. Sabab urang nu ngajarkeunana. Tah kitu. Pahalana eta dikeun ka akhirat, dikeun ka akhirat. Sanes urusan dunia. Masar kana eta pahala aya tapi kadar tebih langkung alit dibanding pahala ngajarkeun ilmu agama. Ya wallahu a'lam. Alhamdulillah dunun Ustaz kana walarana aya telepon oge. Terakhir. Anu lebat mangga atuh telepon nu lebat terakhir. Halo, tos lebat saha di mana? Assalamualaikum warahmatullahi. Mangga saha Pak di mana? Abdi di Cianjur Manawi. Saha Pak? Ulan. Sareng saha? Sareng atos nu biasa. Si Jangot abdi teh mah. Aya nama digentos si Jangot ya. Di Jangotan. Mangga Pak Jangot. Mangga. Mangga Pak tarosana kumaha Pak Jangot? Iya Pak abdi teh sok kadienakeun sok rada kumahanya perasaan teh kok
salat ayeuna mah gitu nya rata-rata ditaroskeun kunaon seperti iftitah kok langsung Fatihah oge sok asarada aja ieu asarada cepet gitu kok ngomong maca suratna terutama nu sir gitu sok seueur ayeuna mah asa sakedap gitu salat-salat teh ayeuna padahal ustad teh dengan acan ada ari iftitah mah sunah cenah nu perlu ge mah Fatihahna wungkul gitu jadi kumaha tanya sakerasnanya urang teh gini ngikutina gitu malahan dina wirid oge sakedap pisan gitu langsung subhanallah alhamdulillah Allahu akbar untuk Allah mantu salam kayak gitu kumaha tanya udah diikutin tong nya kumaha bingung abdi mah Iya. tur nuhun Mangga sama-sama. Pak Janggot di Cianjur mungkin ngalangkungan Radio Al-Bayan di Cianjurnya. Duka masih ngiringan Al-Bayan. Kayak operator nyuhunkeun info radio sareng TV Manawe anu masih ngiring gabung urang sapanya. Sabada Ramadan urang teh acan sim kuring teu aya informasi. Biasana mah informasi. Mungkin aya ka operator tapi teu acan dugi. Pak Janggot ninggal fenomena anu kaalaman seueur ustad ya jalmi salat ngebut ditarosna enggal-enggal teh ada Fatihah hungkul rukun nama Al-Fatihah iftitah surat nama wajib ucapanna laras memang iftitah sunnah maca surat sunnah anu rukunna intina Fatihah ucapanna laras tapi aya tapi nah kahiji sunnah sanes hartosna wajar diabeikan. Urang dina ibadah ka Allah Azza wa Jalla wajib maksimal. Saluyu sareng nu dipikahoyong ku Allah samampu urang. Mampu teh urang maca iftitah sareng surat ya mampu. Lamun mampu malakukeun. Emut. Urang kadah bercermin tah sakedap deui urang bakal ngalaman. Kurban nalika dua anak Adam dipiwarang kurban ku Allah Subhanahu wa taala. Anu hiji mah milih domba nu pangsaena pangageungna. Sabab naon? Sabab kau nyumponan parentah ti Allah. Upami nyumponan parentah Allah kedah maksimal. Upang bodagna, pangsaena, pangsehatna tayeu. Urusan dunia ieu mah dah kecil ke Allah anu ngatur. Anu hiji deui ngalaksanakeun eta kurban, parentah Allah dilaksanakeun tapi asal-asalan. Milih pangawona da lebar pangageungna mah. Dilaksanakeun tapi asal-asalan. Asal nyumponan parentah gitu. Akhirnya dipilih nu pangawona. Nu penting dilaksanakeun. Nu penting naon diparentahkan ku Allah dilaksanakan. Akhirna kurban anu pangawona. Naon akibatna? Allah mengukur nampi jalmi anu kurban pangageungna anu pangawona ditolak ku Allah. Terus Allah netelakeun innama yataqabbalallahu minal muttaqin. Allah mengukur nampi ti amalan jalma-jalma anu takwa. Lamun takwa anu jadi dasar amalan eta pasti maksimal kanggo Allah ya teh. Saes domba nu kang Allah, kang nyumponan parentah ti Allah. Nah, samanya nyumponan parentah Allah asal-asalan ala kadarna gitu nya. Jadi eta jalmi ngalaksanakeun kurban tapi nu pangminimna ala kadarna akhirna ditolak. Sabab sanes katakwaan anu jadi dasarna teh. Pertimbangan anu penting ngalaksanakeun. Lagi tampil kente eta mah urusan ke. Penting abdi untuk ngalaksanakeun. Ditolak ku Allah Subhanahu wa taala. Tah ieu salat pasti ieu mah kanggo Allah. Salat mah teu kenging kanggo sajabi ti Allah. Lamun salat kanggo makhluk musyrik namina nya. Ruku sujudna ka makhluk musyrik. Ieu mengukur ka Allah. Allah marentahkeun ku aya nu memang parentah anu fardu, aya anu sunnah, aya anu penyempurna. Tapi ieu kanggo Allah ya. Lakukan samaksimal mungkin upang saena kau ngalaksanakan perintah ti Allah mah. Nya. Samaksimal mungkin.
Maka sana hukumna sunnah ulah ditinggali hukum sunnah. Nah, tapi ditinggali kanggo saha ya amalan tadi dilakukan. Saha nu marentahkan ya amalan. Ulah asal ngalaksanakan ditolak siga anu kurban tadi tah. Makana punten ka para jamaah ayeunanya sakarep deui urang aya kurban gitu tah. Urang ngayakeun nampi penitipan hewan kurban, aya efek dakwahna aya atuh nya. Orang aya masang harga kelas A, kelas B, kelas C, aya kelas super. Seueur anu naros ka urang sabaraha anu pangmirahna, nu penting nyumponan. Kanggo malentah kalau ngalaksanakeun perintah Allah, nah pangmirahna. Tapi selalu sereng budget maksimal nu aya di urang. Urang tiasa ngagaduhan budget nu maksimal umpama 10 juta, 10 juta. Ulah mampu nu 10 juta, aya nu 2 juta teu. Aya urang umpama netepkeun paling mirah 2,5 juta, aya nu 1 juta henteu. Ieu mah. Padahal seueur budgetna 10 juta ge tiasa. Maka taros ka panitia sabaraha nu pangageungna, nu pangsuperna 5 juta, aya nu 10 juta teu pangmilariankeun, pangagung-agungna sabaraha. Karena mah kitu. Ieu kanggo ngalaksanakeun perintah Allah Subhanahu wa taala. Kajabi anu memang orang budgetna terbatas maksimal mengukur 2,5 juta nya. Orang netepkeun minimal 3 juta duh punten abdi teh hoyongna mah 10 juta tapi ayana mung 2,5 tiasa mamilarikan. Mangga eta mah. Mungkin pengorbanan jalmi langkung agung tibatan jalmi anu kurbana 10 juta tapi artosna miliaran. Artosna miliaran 10 juta. Eta mah atuh. Nya. Teu sabaraha tapi jalmi anu pas 2,5 juta ieu terus dipoperket sataun nabung teh kanggo kurban. Eta terus maksimal ya begitu dipeserkeun kurban anjeunna terus teu gaduh deui sisimpenanan tah pengorbanan ieu tiasa langkung ageng tibatan nu 10 juta tapi artosna miliaran. Nya dumasar kana hal eta kanggo ibadah ka Allah ulah saayana nu penting mah nu farduna nu rukunna kan sunahna mah ditinggalkeun teu naon kanggo Allah ya teh lu nu marentahkeun Allah anu nyariatkeun Allah nya mah nya kanggo Allah urang minim minim-minimna lamun katakwaan anu jadi dasar amalan urang moal kitu. Innama yataqabbalallahu minal muttaqin. Allah mengukur nampi amalan teh jalma-jalma anu tarakwa. Takwa anu jadi dasarna maka maksimal pasti ya. Tah nah anu kitu kada dituturkeun dina urusan eta mah ulah dituturkeun. Aya teh ustad anu fardu kalaku sunnah kalama pasti aya tuturkeun eta. Tuturkeun eta nya dumasar kana hal eta maka lamun aya ustad anu amalana minimna amalna ulah dituturkeun. Tapi tetap ihtiram, hormat ka ustaz nu kitu ku sabab ilmuna nya sareng dakwahna. Sekap kitu pajangot ayeuna waktosna parantosep insyaallah urang tepang deui dan rebo nu bari dongkap. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik walhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.